Kari itu we nya. Ampun, ieu teh sasih Ramadan, Mang Cek. Jang Ibro kumaha sok atuh nyieun anu seru euy supaya ngabarakatak we urang teh. Kos kamari nih. Menang saha? Naon nih kemarin teh? Akar ke? Akar teh. Menang saha? Eh, saha anu nyieunna? Tadi mah di taman. Heh, tina bahasa-bahasa kitu tah bakal teh udah sok teu sengaja atuh saha anu nyieun. Nyaho alamun. Ya Allah, ya Allah. Sama Iki ya. Ngopi. Bawa ka dia. Maike, bawa ka dia Maike. Eh, di dia ngariung ya. Orang kongres. Ieu mah kudu ieu euy meuli kudang garam beureum.